asup kana heurap. Tuluy heurapna dipurut sata kertanaga. Laukna grubugan bari ngabubat babit buntut. Blak. Urang kalih teh nangkarak bengkang duanana. Heurapna rangsak, laukna leupas deui. Geuwat pada muru, barang geus katewak, ger galungan, lauk dihurup duaan. Tapi ripuh teh, bat nu ngahurup, kabuntang banting ku buntut lauk nu sakitu gedena. Tapi ka sababaraha kali tibebet, akhirna katewak asangna ku saurang. Barang rek ditubles, lauk teh ngomong. Jaman baheula aya hiji putri, putra Sang Hyang Kanari Putih, jenenganna Nyi Putri Gajati. Calikna di sisi walungan Cilemer. Dina jaman harita eta putri kawentar pisan ka gelisananna. Kaya raja jeung putra raja nu paralayeun di garwa, tapi boro-boro ngalaksanakeun di garwa nepangan oge teu aya nu tiasa. Datu aya nu uningaeun lebah-lebahna acan. Sabangsaning makhluk nu kumelip di leuweung eta leuweuh nu teu muji ka putri. Kayungyun ku kagelisananna, kasabaranana jeung kasayan manahna. Upama Nyi Putri angkat-angkatan, sato hewan anu ngiring maningeungkeuy mang pirang-pirang. Haleut disatukangeun Nyi Putri. Upama Nyi Putri ngalangkung, tutuwuhan ting pelenong ngahormat minangkanama. Kembangan ngaradak barekah ngabaktikeun seseungitna. Buahan anu parentil keneh ngaradak karasak kahibaran ku cahya Nyi Putri. Katangkalan anu gede anu leutik kabeh kawas hayang ngebrehkeun kasukana ka Nyi Putri. Unggal peuting upama caang bulan, Nyi Putri sok ngadon ngebak katalaga cilampungan. Mucaina canembrang herang. Sakali mangsa keur jongjon Nyi Putri ngebak, ujug-ujug reup poek mongkleng buta rajin teu katembong curug-curug acan. Bulan kahalangan ku mega hideung di leuweung simpe teu aya sora nu kadenge. Tatangkalan teu aya nu oyag-oyag acan. Cai talaga cilampugan cicing teu aya angin teu naon. Nyi Putri ngaraos hemeng lain dikieuna. Keur jongjon ngahuleng kecemplung aya buah kai murag ka payuneunana. Rupana koneng herang lir emas sinangli. Nyi Putri beuki kacida hemengeunana, manahna ngadak-ngadak ratu. Duh, aya naon ieu teh? Keur kitu ngong aya sora tan katinggalan di warang putri nuang eta buah kai. Nyi Putri marmir ewed salebeting manah, ditumutkeun kumaha teu ditumutkeun kumaha, tapi tungtung namah teu baha. Top buah teh dicandak, am dituang. Saparanto saeb ujug-ujug dai aya cahaya ngagebrai. Katingalieun ku Nyi Putri dina eta cahaya teh aya nonoman neuteup ka anjeunna bari ngajak imut. Ngan sakeudeung tembongna eta cahaya teh les bae leungit deui. Nyi Putri ngahuleng ngemut-ngemut kajadian anu sakitu ahengna. Bulan caang deui ngempai seperti tadi. Geus kitu anjeunna mulih, tapi emutanana kanonoman anu ngalangkang di satukangeun cahaya bulan mah teu leungit-leungit. Teras nganteng dina manahna. Saha atuh eta teh? Leuleut sawatara lilana ti harita Nyi Putri bobot.
barang geus datang kana mangsana, bro, babar. Putrana kembar, pameget buanana. Cahayana ngempur, kasep, teu aya tandingna. Jeung sarupa deui. Lain dikieuna bae, Nyi Putri deudeuh asihna, estu kawas nangeuy nog beureumna teh saenyana. Dina manahna, geus teu sak deui anu katingali ku anjeunna ngalangkang dina cahaya bareto teh, ramana eta murangkali. Lain manusa, tapi bangsa dewa. Para putrana kacida lingsigna sarta beuki ageung, beuki katinggal, kasep taya papadana. Murangkali mulus taya kuciwana. Sakali mangsa, Nyi Putri amengan katalaga cilampungan, putrana duanana dicandak. Kabeneran aya manuk leunteup dina dahan kai. Opat ngarendeng, nu dua galede, nu dua deui laleutik. Kataringalieun ku murangkali tea tuluy ditaroskeun ka ibuna. Ibu, naha geuning makhluk teh teu sami ageungna? Ibuna dicarioskeun yen eta manuk teh nu galede indung bapana ari nu laleutik anak-anakna. Para putra sasauran deui. Manuk oge geuning ibu barogaeun indung bapa. Piraku ari abdi duaan ngan boga indung wungkul. Di mana ari bapa abdi? Upami parantos pupus, di mana kuburanana? Upami jumeneng kene, nah atuh tara sumping ka urang. Nyi Putri Grajati nyeplak manah ngadangupi unjuk para putra anak itu teh. Si Soca nanya langkrung, saurna darida. Dadah teuing anaking, Bapak Ujang mah saumur-umur oge moal papanggih jeung Ujang. Lantaran lain bangsa manusia, tapi bangsa dewa di kaindran. Para putra beki panasaran bae ngadangu kasauran ibuna kitu teh. Harita keneh duanana arunjukan. Nuhunkeun di widian bade jengkar milagramana ka kaindran. Nyi Putri Grajati teu kinten ebedeunana kieu kumaha kitu kumaha. Da puguh kagalih ku anjeunna oge. Pantes eta murang kalih teh kacida palayeunana patepang jeung ramana. Lantaran di barang gubrag ka dunya teu acana ringgal di rupa ramana. Ari di widian kumaha da anjeunna sakitu abotna moal kiat paturai lami-lami sareng putra anu dipikameumeutna. Tungtungna nya diupahan bae putrana teh bari disanggeman yen anjeunna bade mujas medi nedak-nedak ka Batara Guru supaya aranjeunna ditepangkeun jeung ramana. Putrana ngalartoseun. Teras bae atuh marulih deui ka bumina. Nepi kana waktuna nu mustari mincak kana mangsana utama deg. Nyi Putri ngawitan muja meruhkeun nafsu nahan amarah. Mateng nu diangen-angen bawaning cengeng lalembutanana medal tina raga badagna. Gok tepang sareng Batara Guru. Ngong, aya sora tan katinggalan. Hei, Grajati, mane kudu ngarti yen bapa barudak teh lamun turun ka dunia sagulung sagala di manusa kudu nguculkeun sakabeh kadewaanana. Cek eta sora deui. Jabati kitu kusabab dewa teu meunang tembong ka urang manusa. Manehna kudu nitis nunda raga kadewaan. Engke dimana geus jadi jelema manehna terus bakal hirup campur gaul jeung maneh katut anak-anak maneh nepi ka mangsana kajadian sakumaha nu geus ditetepkeun ti dituna. Nyi Putri pohara ngarenjagna ngadangu eta sora teh. Luat disaurkeun ka para putrana. Duanana kacida giakna. Beuting isukna Nyi Putri ngimpen yen rama murang kalih teh geus lungsur ka dunia ngarupakeun lauk anu kacida gedena ayana di walungan Cilemer. Subuh-subuh keneh Nyi Putri miwarang putrana newak eta lauk sarta dijanjian upama can beunang ulah wakamulih. Tidinya bral dua nana arangkat nyarandak heurap gede muka cida kuatna. Sasumping-sumping ka Cilemer hantem lauk teh dipilari kuduaan.
luput teka pendak, tungtungna putus pangharapan, duanana rek mulih deui, naongkoh geus burit, maksudna rek dipilari deui isukna. Teu ayeuna sugan isuk, da sagala rupa oge perlu kasabaran. Tapi barang rek beral pisan mulih, cai dileuwi ngadak-ngadak ngabudah, jeung ting brebes, tuluy oyag jeung ting burial. Beuki tarik, lauk-lauk nula leutik, acleng sarieuneun, lemeng, ayanu tembong hideung, beukila, beukita tela, anajol teh, oreng, lauk gede tea, ngangkang, sisitna segede-gede piring, ting rariat, katojo, panon poe, nuker tunggang gunung. Tetap pas ini deui, rup, dirungkup geurap, sakali tebenang, dua kali tebenang keneh, katilu kalina, lauk teh hideung sorangan, asup kana heurap, tuluy heurapna dipulut satakar tanaga. Laukna gugurubugan, bari ngabubat mabit buntut, blak, urang kalih teh nangkarak bengkang duanana, heurapna rangsak, laukna lepas deui. Geuwat pada muru, barang geus katewak, ger, galungan, lauk dihurup duaan. Tapi, nuripuh teh, bet nungah hurup, kabuntang banting ku buntut lauk nu sakitu gedena. Tapi ka sababaraha kali tibebeut, akhirna katewak asangna ku saurang. Barang rek ditubles, lauk teh ngomong, pokna. Ulah dipaehan Ujang, ieu teh bisi teu nyaho bapa marane. Ayeuna buru-buru bapa bawa ka emma. Para putra kacida kagetinana ngadangu lauk ngomong. Talangke deui, tuluy eta lauk dicarandak dipintonkeun ka ibuna. Maranjol katayuneun Nyi Putri jang elek, lauk teh jadi nonoman, kasep gandang taya tandinganana. Angguan sing sarwa endah, Nyi Putri calik, cong nyembah ngahormat kanon be sumping. Di harita, dua nana teu kapisah deui, tiung mumpulung jeung para putra. Kacaritakeun para putrana sanggeus ageung beuki katembong bae cahayana kasep ngalakaramana ari dina hiji poe duanana arunjukan ka ibu ramana nyuhunkeun diwidian bade nyuprih elmu ka kota tamaga di Banten girang sanajan ibu ramana kacida abotinana oge da puguh biasana anu geus sawa mah kudu nyiar pangarti ngan sameh angkat uramana diurukan heula. Saurna, papacuan pisan, ulah marandi di laut, atawa nginguhan handapun kai. Upama eta larangan dirempak, gede pisan di bahaya unana. Sanaos henteu ditetelakeun di bahaya unana, para putra duanana janji baris ngestokeun kana eta piwuru. Tapi, sanggeus meunang sawatara bulan, guruna di kota tambaga, lahat bae lali kana eta piwuru teh. Sakali mangsa, Rai Raka aramengan ka basisir ningali para humayang nurek balayar ngabring jeung rencangna nu sejen nukeur papada guguru di kota tamaga. Sasumpingna ka basisir Rakana dibawa ku tukang mayang ngalalau angkleung-angkleungan ka tengah laut dina para humayang. Ari raina sukan-sukan ngojay di laut jeung rencang-rencangna. Saparantos ngojay ngaraos lesu teras nyiuhan dina kikisik handapeun kai. Nah atuh, harita kene, jeleg, bae robah jadi batu. Leut sawatara lilana, Rakana sumping ti laut. Pohara Rakana heraneunana, raina beteu aya. Ditaroskeun ka rencanganana, teu aya nyahweun. Geus kitu mulih deui ka basisir. Dipilari dina kikisik, beng ka ditu, beng ka dieu. Bari di barantuan milari kura rencanganana. Ari beh teh kapendak dina handapeun kai bet aya batu kawas manusa. Dina emutanana moal pat deui raina geus salin jirim jadi batu. Teg wae emut kana piwuruk ramana. Nya kieu temahna teu nurut kana piwuruk sepuh teh. Geuwat anjeunna mulih ti basisir sasaya gian bade teras ka ibu ramakna bade ngunjukeun eta kajadian sanggeus tarapti bral jengkar
Teka catur di jalana, pecapkan sumpingna baik kapakuon ibu ramakna. Barang sumping, kacida anjena hemengenana. Reh urut pakuon ibu ramakna bareto teh, ayeuna jadi leuweung geledegan, leuweung ganggong simagonggong. Sakuriling bungking, ngaradeg tangkal kai gede. Urut anjena ngalauk di sisi cilemer, kitu deui urut pangsiraman anjena jeung ibu natea di sisi talaga cilampungan, ayeuna mah pinu ku kaso jeung manya. Sanggeus ka uninga kabeh, teras ka urut bumi ibuna, ari beh bet aya meriem ngarendeng dua handapeun tangkal kai. Muku anjeuna kakara ka pendak harita, manahna geus teu sak deui eta meriem teh kajajaden ibu ramana. Ngenes ngangresna geus lain caritakeuneun. Geus kitu anjeuna jengkar tidinya, nanging sakaparan-paran bae teu puguh anu dijug-jug, samar-samar anu diseja. Di harita ngungeng beja nyaliara ka sakuliah nagara, yen aya tukang ngalasuluh numanggihan mariem sapasang di leuweung sisi walungan Cilemer. Jalma-jalma datang ti mana ti meni, ti suklakna ti siklukna hayang ningali eta mariem. Unggal jalma boga carita sewang-sewangan ngeunaan eta mariem. Lila ti lila ka emper-emper ka sultan, teras sultan ngadawuhan mawa eta mariem ka Banten Girang. Aya anu bisa mawa lumeh kacida beratna, boro-boro kuduaan kutiluan kupuluhan urang oge teu bisa rongret-rongret acan. Tidinya sultan ngadegkeun sayembara sing saha-saha nu bisa mawa eta mariem duanana ka karaton baris direndengkeun ka putri putra sultan ngan hiji-hijina sarta baris diserenan nagara sabeulah ti wetan. Eta sayembara sumbar ka sakuliah nagara, malah ka emper-emper ka nagara sejen. Pirang-pirang jelema ti suklakna ti sikukna pada daratang ka tempat mariem tea, rek nyoba narohkeun milik anu ngajar bedas gede tanaga ngan ukur bisa kaluar kesang badag kesang lembut, anu majar sakti mandraguna ngan ukur capek mapatkeun jampe pamake. Ari mariem nama luput onget-onget acan. Akhirna jol aya jajaka sumping kadinya, teu puguh urang manak-manak nama. Eta teh nya putra ti putri Gajati Tea, geus nunggul pinang dikantun ku ibu Rama jeung saderekna. Tengah peuting keur sumedeng jemplang-jempling, bul anjeuna ngukus teras ngawur-ngawur kembang kana mariem tea. Nyambat ka ibu Ramana bari neda pangapunten tina kalpatanana. Barang geus bijil pajar di puncak gunung Pulasari geus berai-beraian caang, karaos ku anjeuna yen ibu Ramana geus ngahapunten, plong manahna ngemplong. Atuh teu sakara-kara mariem kajungjungkeun maneka wasnu hampang pisan. Tidinya ras bae mariem teh duanana dicandak bade disanggakeun ka sultan. Barang geus meunang satengah poe angkatna ngaraos lesu, katambah panas deui mani maroreh. Reg liren di tengah-tengah leuweung bade ngarereuhkeun palay heula. Anjeuna nyarande kana cadas nangtung, ari mariem ditunda handapeun tangkal kadu. Kawasna bae mariem teh embungeun ditunda di dinya, der bae ngamuk ngapa bukan tatangkalan rereakna tangkal kadu nepi ka bumbang kaya tangkal anu ngari. Lebah dinya nelah nepi ka kiwari disarebut kadu bumbang. Geus kitu eta mariem ku anjeuna dicandak teras angkat deui. Pasosorena jol sumping ka imah pandai di suku Gunung Karang. Anjeuna mundut ngarerep di dinya, beutingna mundut dipanggeulanganeun mariem tea duanana ambeh gampang ngajinjingna. Isukna bral dinraskeun lalampahanana sarta salamet sumping ka karaton sultan di Banten Girang. Mariemna ku sultan ditampi, lain dikieuna bae sultan bingaheunana, nonoman dipernahkeun sakumaha mistina. Harita keneh nonoman teh direndengkeun ka Nyi Putri putra sultan tea. Der
ngayakeun pesta nagara 7 poe 7 peuting. Delami ti harita nonoman teh dijungjung lungguh kana Bupati Jakarta. Sakumaha perjanjian tea? Heuyeuk dayeuh ngolah nagara disarengan ku garwana. Mariem anu hiji dicanda ka Jakarta, nya nu ayeuna disebut si Jagur tea. Musok diparunjung, dipuja-puja, dianggap karamat. Anu kiwari mah cenah jadi salah sahiji pangeusi Museum Nasional di Jakarta. Ari anu hiji deui ayana di Karangantu, Kampung Pamayangan di sisi Walungan Cibanten. Minangka pangeling-eling kaki pandai numangnyeunkeun gelang pangjingjingan Mariem tea, urut lemburna dingaranan Pandai Gelang. Kayeunakeun robah sesebutanana jadi Pandeglang. Dipalar gampang nyebutna. Kitu sasakala teh cenah. Wallahu a'lam bishawab. Pamirsa, rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkungna singkuring nyuhunkeun dihapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.